Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadirin anu dipikah hormat, para alim ulama, para juama, para hujajul ustad miwah ustadah, anu kupribados dipikah hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakan. Oge anu dipikah hormat, para aparatur pemerintah beserta jajaran-jajaranana, anu kusim kuring dipikah hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakan. Oge tehilap ka bapak-bapak, ibu-ibu, warga sadaya anu kupribados dipikah hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Tina sabadana sim kuring nyanggakeun tahiyatul islamiyah anu jadi kahormatan puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah kalayan takdir ti mantenna urang sadaya tiasa riung mumpulung patepung laung patepang wajah dina raraga memperingati kana sasih dilahirkeunana junjunan urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mudah-mudahan ieu riungan teh ngajantenkeun hiji wasilah ngingkeun syafaatul udma dina poe kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge rahmat miwah salam mugia salalamina dicurah tur dilimpah ka paduka Rasul wastana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para keluargana, sahabatna, tabiina, oge mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah sim kuring ngadeg dipayuneun hadirin teh. Wireh kapancenan selaku penata acara bade ngadongikeun sabaraha acara anu baris kasanggakeun. Nyaeta di antawisna nu kahiji nyaeta bubuka, nu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an, anu katilu pembacaan selawat Nabi, nu kaopat tausiah, sarang anu terakhir nu kalima nyaeta penutup. Hadirin sadaya anu kusim kuring dipikah hormat, supados teu nyangkolong kana waktos sumanggai acara urang buka wae ku ngaos basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah acara tos kurang sadaya dibuka tah kangge acara salajengna urang langsung wae nyaeta acara nu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu baris didugikeun ku pangersa Ustad Ujang waktu sinareng tempat disanggakeun. Hatur nuhun ka pangesa Ustad Ujang anu parantos ngalantunkeun pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Nincak kana acara katilu nyaeta pembacaan shalawat Nabi anu baris didugikeun ku grup shalawat Indah. Sumangga ka grup shalawat Indah waktos sinareng tempat disanggakeun. Alhamdulillah pembacaan shalawat atas didugikeun urang langsung wae kana acara salajengna acara kaopat nyaeta tausiah islamiyah anu baris didugikeun ku pangersa Ustad Udin. Sumangga ka pangersa Ustad waktos sinareng tempat disanggakeun. Hatur nuhun ka pangarsana Ustad Udin anu parantos ngadugikeun tausiahna mudah-mudahan elmuna manfaat kangge urang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah kangge acara anu terakhir nyaeta acara penutup nyaeta pembacaan doa anu bade dipimpin ku pangarsa Ustad Ucup. Tah sateu acana tisim kuring di alap cekap kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ka pangarsa Ustad Ucup waktu sinarang tempat disanggakeun.